Sijalak dina waktu harita keur amuk-amukan bae. Lantaran wanoja nepi ka hayangna. Harita geus dibawa ku cirim anu papakeanana sing sarwa bodas. Kecepatan gerakanana eta cirim teh memang luar biasa. Teh katuturkeun ku dua panon Sijalak. Wedan. Goblok teh. Sama lukna sajal mana geus nulungan eta wanoja. Benar-benar kesal ieu. Haup julung harita. Sijalak loncat harita kana jendela. Luak liek tetela. Kita cirim teh ting ka mana. Lantaran lumpatna teka ciri ku Sijalak teh. Sijalak kapan sajong janan mamolhok heula. Jigana teh geus jauh ninggalkeun eta imah nyatana imahna RT Dharma. Sabara kitu masih Sijalak asup dek ke jero kamar ketiga harita teh lempang ngadeukeutan ka si kacung anu aya dina Bang Barung. Sarua harita oge babaturanna nyatana si Okin, si Badog, si Kadon yang si Darman oge geus araya di dinya sabadana nyokotan beas ti imah-imah warga. Ngadenge lengkahna Sijalak teh ngagedik bagblig-blug imahna RT Dharma menikeun karang raket. Ogoe si kacung oge ngarti. Sijalak aya dina kakesel anu parah. Nyaon Kang, jika anu keur ambek akang teh. Kuduna mah akang teh kasuka bunga tuh. Kapan ngeukepan hiji wanoja anu gelis. Eta oe. Sial penting ayeuna mah. Sial pisan. Eta wanoja sakedeung dige beunang ku dewek teh. Tapi tetela aya nu nulungan. Ting sama makhlukna make babakean sing sarwa bodas. Kacepatanana luar biasa hebat. Katuturkeun ku panon dewek. Edan eta jalma teh. Manya kitu lompatna Kang. Nya teuing atuh lompatna ge ting ka mana? Teu kasusul. Bieu oge tempoan teh ting ka mana? Jika-jikana mah geus jauh. Lantaran ngolepatna oge seperti kilat. Nya tumeureunnan akang teh poosan meureunnya. Eueuh wanojana. Nya heueuh atuh Jalak. Nah di sia. Ragu teu ngarti kitu-kitu bae. Sijalak harita mundali ka si kacung. Sedangkan si Ogin, si Badog, Kardun yang si Dharma jeung si Darman harita tarungkul we lantaran sieuneun ku Sijalak. Sokomo mun teh mah mineng nempas, bakal ngamuk Sijalak teh kamaranehanana. Sasatna mah tireng-rengan manehanana mah Sijalak teh pamingpina. Can aya nu mampu ngelehkeun Sijalak nepikeun ka harita oge. Kemampuan ilmu silatna memang diluhureun maranehanana. Ya terusna urang teh kumaha tuh Kang? Rek ini tuh aya ka panombokan urang atawa rek di dieu bae? Wingnya dah, rada haneuh dewek aduh. Mun bisa mah urang neangan awewe nu sejen lah. Keun bae henteu gelis seperti nu tadi ge. Ya, urang neangan di wanoja nu sejen sugan be. Aya anu gelis. Ayo, sileung cerelat. Harita Sijalak ninggalkeun imahna. Mang Dharma dituturkeun harita ku si kacung, si Ogin, si Badog, Kardun jeung si Darman cecerelatan. Asup harita teh ka hiji imah nu deukeut imahna RT Dharma. Tetela di dinya mah. Anakna masih keneh leutik awewe mah tapi leutik keneh. Nya tungtung nama Sijalak kalahkeun ka jadi murang mareng. Biri bumi anu bogan eta imah teh langsung we dihantam palebah dadana. Hiu jebret, hiu jebrod, cengkang, kebut harita. Duana ge sing gorowo kalantaran nyerieun ditenggel dipindo ku Sijalak. Kubrag las langsung kapayahan. Anakna harita ceurik menikeun katarik. Ngarangkul kanu jadi indung jeung bapana. Geus kitu mah Sijalak keluar di curilat harita. Ninggalkeun eta imah asup ka imah-imah anu sejenna. Anu asup ka jero imah teh duaan Sijalak jeung si kacung ari si Ogin mah nungguan hiburuan imah tuan yeun macem-macem anu opatan mah.
Dina tak-takna we si Ogen yang si Bado Kardun yang si Darman mah mangul beas sakarong sewang. Jika nama sadeka ewang sangkan teu beura teuing. Asup ka jero imah deui si Jalak jeung si Kacung teh tetela. Eueuh di dinya mah eueuh parawan. Aya oge pamuda berejeng masih keneh budak. Si Jalak murang bareng di bae, hiup cebet harita ditampiling. Atuh kubrag les di bae kapiuhan. Anakna harita ditalapung, hiup cebet kalayang. Cedak harita. Kana bilik imah kedebut eta budak teh pamuda teh langsung mebet, teu kecet, teu ciak, langsung kapaehan. Si Jalak memang telenges tai ras-rasan, pomo manehanana haneueul lantaran asih teu kapimilik ku manehanana. Sabadana si Jalak asup katul imah, tetela di jero imah teh eueuh wanoja anu geulis. Si Jalak harita asal ambek. Dua pereupna harita dikepeulkeun. Panonna be kular kiler semu beureum, beungeutna be beureum ngembang wera kakarot ngancing huntuna. Ambak nyedak tenaga midek lantaran asih aya anu nyokot, aya anu nyelametkeun. Ayo aya nama orang mantok bela. Lantaran urang geus ngabuang-buang waktu. Ayo balik. Srilat. Si Jalak harita lompat heula dituturkeun ku si Kacung. Si Ogin, si Badog, Kardun jeung si Darman. Genep urang jalma harita jojorolatan dina belag-beagna peuting. Kokolepatan kana sela-sela tatangkalan. Anu genepan teh harita ngajug-jug ka Pileuweungan. Memang markas maranehanana atau tempat penyumputan nanti aya di Pileuweungan. Jalma-jalma sejen mah urang lemur eueuh saurang oge anu nyaho kana tempat penyumputanana. Lantaran nyingkur buni hese pikeun di teanganana. Pikeun di panggihanana. Kancangna carita si Jalak sapara kanca tepi weh ka hiji guha. Eta guha teh aya di Pileuweungan, malahan mah di handapeun gunung. Eta guha anu katelah guha Babence. Sora dari Cangkas, sora Babence loba di dinya mah. Nu matak di ngaranna ge guha Babence lantaran loba sora Babence anu di sarada. Geus poek teh langsung di sarada nepikeun ka wanci subuhna. Nu matak disebut we eta guha teh guha Babence ku si Jalak sapara kanca. Satepina ka jero guha, si Jalak langsung asup ka jero. Kabehanana ge arasup ka jero. Si Jalak harita diuk dina batu. Manehanana ngareretan ka babaturanana ka si Kacung, si Ogen, si Bado Kardun jeung si Darman. Si Jalak kakala sadar tetela babaturanna teh geuningan ngan saukur mawa beas. Ari itu jeung ieu nama nyatana hayam teu mawa. Deungeuna nu sejen kadaharan teu mawa. Atuh si Jalak harita langsung mudik-dik ambek. Hei Ogin, Badog, Kardun, Darman. Ari sia mawa naon eta nekarung? Mawa naon eta teh? Pok si Ogin harita. Ya teh mawa beas Kang. Apaan orang teh kudu ngaliwet. Urang teh kudu dahar. Ari mane eta Badog mawa naon? Sarua Kang. Ulah ge mau beas. Si Kardun jeung Darman ge sarua mau beas. Itu jikana mah sadeka ewang mawa teh supaya teu burat. Nah, geuningan teu mawa hayam. Kudu nama mawa hayam atuh. Jeung deungeuna anu sejenna. Boa-boa bogaeun asin, bogaeun peda tawes, bogaeun lauk. Nah, ari sia tuh kalakeun mau beas hungkul atuh. Kapan jek dewek oge bawa anu penting. Mau beas penting, mawa lauk oge penting. Kudu nama anu boga kulah teh bedahkeun sakalian, bawa lauk na kabeh.
Nah, aris sia kalahkeun ka mah biasa wungkul. Bener sia mah. Plegug sia, plegug. Si Jalak harita nyarekan ka si Ogin, ka si Badog, si Kardun yang si Darman. Nyebutna oge belegug lantaran kalahkeun ka mah biasa wungkul teu mawa hayam jeung anu sejenna. Nampo kitu si Kacung pok harita. Eta itu Kang. Ulah cerita nunita. Mau bias. Duh ampun awe teu inget kana hayam. Ya mun teh mah kudu ka itu deui bae lah. Ulah we ka itu sorangan. Keun mah maraneh mah caricing di dieu. Keun we kula adu bakal mawa hayam. Sing loba mawa hayam lagi ka dieu. Halus mun kitu mah. Tapi da ari sorangan mah atuh meureun bakal mah loba babawaanana Kacung. Oyahna we atuh. Baturan euy, mun bisa mah atuh. Kabeh maneh talimaan milu deui tah jeung si Kacung. Lantaran mangsa alam masih kena penting. Buat kene. Iya we Kang. Kukula we sorangan lah. Supaya tereh tepi jeung ditereh rengse pagawean. Nya, kukula we nya. Nya heueuh lah. Keun bae atuh ari hayangna kitu mah maneh. Cung kitu Kacung. Mudah-mudahan hasil. Kan omat balikna ulah beurang. Pokona mah wanci subuh kudu geus balik ka dieu. Mawa hayam sing loba. Mawa lauk mun bisa malauk cai. Sakarong mawa lauk cai, sakarong di mawa hayam. Nah kitu. Ngan hayamna kudu hirup mun bisa mah euy. Lantaran mun hayam bae mah pan besok bau. Pokona mah beres Kang. Masalah kitu malah pabari pikeun Kacung mah. Ulah ini teu nya. Kade Kang ulah amuk-amukan bae ka si Ogin. Kau baturan urang karunya ieu nu opatan teh. Moal. Pokona mah moal amak-amakan. Asalkeun maneh kudu bisa nyumpuran kayang dewek. Mawa lauk cai, mawa hayam jago, hayam bikang bawa. Aya nogna bawa. Tenan naon. Beres Kang lah. Mangga akan di kanton heula yo. Soremat si Kacung harita ninggalkeun ku hak bebence. Sok sanajan si Kacung teh capek. Tapi kulantaran nyaah kadununganana, nyaah oge kababaturanana dicarekan ku si Jalak. Si Kacung harita ngorbankeun dirina balik deui harita ka lembur Cibatu jerimna cucirilatan kokolepatan. Sok sanajan guha bebence teu kawilang jauh ka lembur Cibatu, tapi kulantaran lumpat anu satakerna teh lumpat anu ditarikeun teh teu burung harita. Dina wanci janari ngora si Kacung harita geus tapi ka lembur Cibatu. Langsung harita cucirilatan manehna ngadeukeutan hiji imah. Kadenge harita di kolong imah teh aya anu disada nyatana hayam. Ah, asa pikeun si Kacung mah. Langsung we manehna teh nempo ka kolong. Ka kolong imah tetela aya 2 hayam anu keur cicing we. Da maklum atuh ari hayam mah ti peuting mah tara bisa nempo alias potokeun. Teu asa-asa satkap. 2 hayam jago harita geus beunang ku si Jalak. Disada harita eta hayam teh gagarapakan, tapi sasat ku si Jalak harita diusap sirahna. Teu ngagunakeun elmu naon kulapes eta sirah hayam teh ujung-ujung mulapes, tapi masih kena hirup. Saterusna si Kacung harita neangan karung neangan wadah. Asa-asa pikeun manehanana mah. Srilat harita asup ka imahna RT Darma. Anu tadi geus ka anjangan ku manehanana. Tetela Ang Darma jeung Bikokom teh masih keneh ngakaleuler can sadar kana dirina.
panto imah harita masih keneh muka. Langsung si kacung harita muru ke dapur. Kurah koreh niangan karung. Tetela manggi hiji saterus nama diasupkeun eta hayam teh ka jero karung. Niangan di karung tetela manggi deui. Sanggeus kitu mah si kacung teh ngalakukeun aksina kalayan gancang. Trila oge karung geus pinuh, hayam teh jero karung aya kana 10 sikina. Si kacung harita niangan kula. Anehanana ngamaksud arek ngalalauk lauk cai teh anu pikahayang ku si Jalak. Trila oge harita geus manggih lauk, geus manggih balong. Tetela eta balong teh nyatana balongna Bah Sadil jeung Ambu Ara. Jadi nyaman boga balong rada gede memang Bah Sadil. Teu dirilakeun deui ku si kacung langsung we harita. Si kacung teh ngalalauk ngagunakeun elmuna. Manehanana geus teu kudu turun ka jero kula atawa ka jero balong, langsung ngagunakeun elmuna. Diangkat eta cai teh saeutik saeutik jeung laukna. Lauk teh sing kalayang harita kasisieun balong kadeukeuteun manehanana da ngagunakeun elmuna teh. Kucrak. Eta lauk teh harita ngagucrak rag-ragan di deukeuteun si kacung. Saterusna mah ku si kacung harita diasupkeun we kana karung. Sup. Dina waktu anu gancang oge si kacung harita geus hasil mawa lauk anu loba. Sabadana si kacung hasil harita menangkeun lauk cai nyatana lauk emas teh. Diasupkan ka jero karung harita jiga-jiga nama aya kana 30 sikina lauk emas anu gede. Si kacung harita mawa eta karung culung kalayang cirim harita loncat. Celik harita pancu nangtung di buruan imahna Bah Sadil. Sabaraha kitu mah harita gep kana karung anu hiji deui anu dieusian ku hayam teh. Cerilat harita si kacung cerilat tinggalkeun eta tempat, tinggalkeun lemurna Cibatu. Sok sanajan barejeng mawa hayam jeung mawa lauk pikeun si kacung mah lain perkara nu hese, lain perkara nu ridu, langsung cecerelatan kokolepatan harita di Pileuweungan. Kencangna carita harita dina wanci. Kira-kira mah jam 4 nyatana dina wanci janari kolote jam 4 ngadeuketan kana wanci subuh. Si kacung geus tepi we ka guha bebence. Kasampak si Jalak jeung wadia baladna nyatana si Ogin, si Bado Kardun jeung si Darman geus sarare di kamarna masing-masing. Di jero guha teh boga kamar masing-masing. Ngan eta guha teh memang eueuh tembusna. Estoning liang nana tingan hiji, mun tia mah aya jalma sajen datang ka dinya. Heg ilmu na kasaktian nalkal salawih ti si Jalak. Memang hese pikeun kabur terkecuali kudu dilawanan. Si Jalak boga kamar, si Ogen mah jeung si Badog sakamarna, si Kardun jeung si Darman, ada si Kacung boga kamar. Jadi kamar jero guha teh aya 4 kamar, apalagi si Jalak, si Kacung jeung anu sejenna. Satepina si Kacung ka jero guha bebence. Langsung harita si Kacung nunda lauk di dapur. Sok sanajan dapur nage henteu lega seperti dapur jero imah. Nya kitu teh bae ngaranna ge jero guha. Eta karung anu dieusi ku lauk ti dituna. Masih kene gagarapakan lauk nage, masih kene harirup. Tapi diantepkeun bae. Sedangkeun ari hayam ku si Kacung harita dihudang-hudangkeun eta hayam teh anu tadina sirahna ngulapes diusap deui korejat hayam teh harurudang. Sanggeus kitu mah ku si Kacung ditalian eta hayam teh disimpen we di dinya di dapur. Dan ye tarosikona bakal morodol. Datang tuna bae hayam teh tegenah cicing ari ditalian.
10 siki hayam harita di talian, 5 hayam jago, 5 dimah bikangna. Sanggeus beres kitu mah si Kacung kukumaha heula, geus kitu sup weh ka kamarna goledag ker sare si Kacung. Nyerelek namang salam teu karasa, barasat weh harita sang surya teh medal ti belah wetan, cahayana sumirat nyaangan pancabuana anu endah. Manuk-manuk harita kadenge sarecet, sing carwit harita di buruan guha. Dina tatangkalan ucla-aclek kenadahan menikeun ka barungah. Mun tia mah nempokeun eta manuk teh saha-saha bae ge bakal seuri nyerengeh lantaran alam harita memang masih kene asri. Hawa nage seger karasa anana teh. Alam oge menikeun kaharejo. Hararejo di tempat eta teh pika betaheun. Allah, waktosna parantos para kaum dangu. Ulujeng kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.